lagi di Koji. Saya ini habis dipotong rambutnya nih, biar tambah ganteng. Nah, hari ini saya ketemu nih sama Kang Adam. Dia lagi jualan. Nanti kita tanya-tanya ya. Nih, saya lagi bersama Kang Adam. Walah, di Pasar Loji nih. Lagi dicukur. Wah, kumaha ieu PPKM, Kang? Ayeuna ngaruh teu ka dagangan? Ngaruh ayeuna mah kan, jadi banyak pedagang, jadi banyak yang berhenti kerja di PT atau kerja yang di toko, jadinya kan dagang. Jadi semakin banyak pedagang, semakin berkurang juga penghasilan. Dia aktif dulu di Karin ini, di Karawang Info. Oh, mantep. Saya juga suka. Saya kenal Kang Adam ini dari Karawang Info. Dulu pernah viral. Oh, Tahun berapa itu? Tahun beranya? 2000. 2018. Oh, saya kenal 2018. Cuma jarang, saya jarang pulang jadinya. Jadi pas PPKM ini pedagang ya khususnya ya berpengaruh. Kalau bisa sih pengen cepet-cepet sembuh. Nah, coronanya biar cepet-cepet hilang gitu ya. Karunya pedagang tuh di dia tuh. Biasanya mah ramenya, Kang, di dinya. Rame biasanya mah, apalagi kalau hari Sabtu, hari Minggu kan banyak yang ke Curug. Oh. Curugnya ditutupnya, Kang, ya? Curugnya ditutup, jadinya sekarang sepi. Wah, Curug masih ditutup cenah, Lur. Curug Cigentis, Grand Canyon, terus Puncak Sempur masih ditutup. Pokoknya yang di Karawang Selatan sekarang masih ditutup. Ini nih cincau Kang Adam nih, mantap. Nanti kesini aja ya, dulur. Dulur orang Lembur Channel nih, lokasinya di depan Pangkas Rambut di Loji. Nih di sini nih. Di samping apa namanya? Konter sama tukang obat Jahra ya? Apotek Jahra. Pokoknya mangkalnya setiap pagi di sini, setiap sore. Sapoe sok meunang sabaraha, Kang? Kalau dulu sih sekitar 300. Oh. Sekarang paling besar 250. 250 nya. Paling besar. Oh, jadi lumayan juga ya. Tapi masih lumayan lah. Lumayan. Oh. Ya, paling ya sekitar 200, belum ambil modalnya. Heeh. Oh, dia, oh itu teh kotor gitu nya. Itu teh kotor. Ya bersihna cepet meunang meureun nya. Heeh. Nah, kalau dagang kan nggak nentu, kadang ya tergantung kita cara menghemat. Oh, benar ya. Juga menghemat belanjaan karena kondisi kan seperti ini, PPKM, krisis moneter. Betul, lain teh keur hararese nonton ge, Lur. Aduh, dengan iraha tuh berese PPKM teh, corona teh iraha leungitna tuh dah. Sampai level HIV pedas. Oh, itu dah varian-varianna ini mah segala rupa. Nah, sebenarnya mah di lembur mah teu pati ka ieu ieu nya corona-corona teh. Jadi ku sabab di kota rame, kalau lembur-lembur oge jadi pipilueun corona. Yo. Lur. Kang Adam. Oh, topina mantap ya. Topina Bupati Karawang, woi. Cinta Karawang. Sa, Selika Haji Aep nya. Wow, tuh Haji Aep. Bu Selika, topina keren. Boga anak sabaraha teh? Hah? Boga anak sabaraha? Anak satu. Wah, anak satu. Ternyata Kang Adam masih punya anak satu, baru punya anak satu. Nambah berarti, mau nambah lagi. Nambah. Nambah tuh. Semakin banyak ini semakin gitu ya. Oh, semakin banyak anak semakin banyak rezeki. Jadi jangan takut anak banyak. Anak banyak itu tiap-tiap anak membawa rezeki. Kajeun 11 ge ho. Kajeun. Kajeun. 11 ge kajeun cenah naon. Kayak nyieun klub main bola 11 mah. Sok teh ka jam baraha di dieu teh? Mangkal? Aing jam datang jam 9.30 sampai jam jam 4.30. Di jam 10 tapi ka jam jam 5. Jam 5 sore. Jam 5 sore. Oh. Tertentu sih lumayan karena jam 4 sore. Enak lur gina. Itu bohong kuring mah. Sok ka dieu tingali kaloji di payuneun tukang cukur. Mantep. Cincau. Mantak tiis kanu beuteung. Oh iya, tukang cukur ya hebat. Waduh. Nah, di hareupeun tukang cukur ieu. Kang, pang damelkeun eta es es jang si A. Sekalian. Tong, tong. Geus kajeun. Tong, madam. Madam, ulah. Bohong kajeun. Batuk. Oh, keur batuk. Oh iya iya. Halo guys. Kumaha ulah lupa, jangan lupa. Jangan lupa bersyukur. Bersyukur, subscribe. PPKM bikin pusing, nggak apa-apa. Yang penting menerima saja. Well, jangan protes. Semua ada waktunya. Ya. Hidup Persib. Waduh. Mantap ke tukang cukur teh ya, hebring pisan lah. Oke lur, setelah kita ngobrol dengan Kang Adam, kita pulang nih. Jangan lupa ya untuk subscribe channel Orang Lembur Channel. Hatur nuhun, sampurasun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.